Jadi lamun ayeuna musibah datang ka urang, halo. Naon jadi masalah? Apakah ini akibat kesombongan manusia yang sudah merasa bangga menundukkan semesta? Berarti orang kesombong ke Gusti Allah. Allah bisa, boleh sombong, boleh. Sekali lagi, Allah boleh sombong, boleh. Halo, Allah boleh sombong, boleh, karena Allah punya sifat mutakabir. Jelma sebagai makhluk boleh sombong tidak? Ari jelma menang sombong teu? Naon sombong keunaanna di pentas sukan isuk? Eueuh dongeng urang beak. Leres teu? Jadi tidak perlu ada yang disombongkan. Aina geus sombong hareupeun Allah, dikirim ku Allah banjir, ceurik, dikirim gempa bumi kamari. Alhamdulillah teu anjog ka urang manya. Aya saeutik manya. Aya saeutik maka kuningan ge aya. Saeutik riang padu kitu hungkul. Teu aya di dieu mah. Berarti arah li ibadah. Hidup Pranegan. Mantap. Pak Haji, naon deui? Kunaon urang bisa dikirim musibah? Boleh jadi agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Ngan tulisan we hungkul. Mari kita tingkatkan iman dan takwa. Salat nahan teu. Aya nu kitu aya. Jadi jangan salahkan Allah ketika Allah mengirim musibah. Mudah-mudahan Allah jauhkan musibah Tiranegan. Amin. Sing berkah salamat sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya, tilu. Teh Widya. Kata Rasulullah, wanita salehah setelah naon bae tadi? Gelis payuneun caroge lahir. Dua, taat terhadap perintah suami selama perintah suami tidak bertentangan dengan aturan Allah dan Rasulnya. Yang ketiga, kata Rasulullah, yang mampu menjadikan seseorang disebut istri solehah adalah istri yang hafidhat farjaha wa malaha. Wanita yang mampu menjaga kehormatan diri. Lamun keur eueuh salaki di imah ulah sok ngasupkeun lalaki nu sejen. Ulah yeuh mah salaki keur ka Jakarta, enggal mumpung bapana nuju teu aya melek pek. Aya nu kitu aya. Heh, na'udzubillahi min dzalik. Eta nu kitu ngaranana gumelis. Naon cenah? Heeh. Halo. Cek urang si Bingbin, cumentil. Naon cenah? Heeh, ulah sok gagayaan. Geus boga. Halo. Kudu bisa ngajaga kehormatan diri. Pak Haji, kudu kitu, siapa saja yang masuk ke dalam rumah tidak boleh. Selama dia jenis kelaminnya laki, kecuali orang yang mahram, yang haram ditikah, bapak, adik, enggak masalah lah. Halo. Ayah tamu datang. Waalaikum. Salam. Tijuro imah teh. Ayo pek teh ternyata nurek nagih pajeg. Cek ibu teh, Kang. Kalaresan bapana teh aya di bumi, antosan di luarnya, engke abdi nu kaluar. Urang awewe nu kaluarna geuwat di jilbab. Da aing ge nyaho itu di jilbab bae pedah wae make keur pangajian. Da katempo atuh nu make jilbab lagi nyareng sol kitu atuh tinggal. Ulah dihadekeun sia teh Ijah. Beuki ka nyahoan tarana, hayu budak gideg di kianan. Bo. Ibu. Ibu. Sing pinter ngajaga kehormatan diri. Anu kadua, sing pinter ngajaga harta salak. Ulah sok bo. Laki mangkat ka Jakarta, keur aya mah di imah. Aa, mamah mah cekap 20 ribu ge sadinten. Hoy pek teh salakina mangkat ka Jakarta, tukang kiridit dieureunkeun kabeh. Aya nu sakitu aya. Atuh salakina balik ti Jakarta ngajengkang hutangna gede. Eta nu kitu ngaranana pamajikan teu bisa ngajaga harta salaki. Na'udzubillahi min. Pak Haji, keur gering keur sehat, pamajikan selalu ada di samping. Oh iya. Ece, lamun salaki keur gering ulah dipoto sia teh. Salaki keur gering dipoto. Mohon doa suamiku lagi sakit melekpek.
bawa ke dokter. Ayah nu kitu. Hah? Nah, Bo. Ibu. Ari salaki gering lain diposting di obaran. Ini tip buat ibu-ibu ya. Pak Haji. Aya laguna tentang wanita solehah? Ada dong. Saya bawakan sebuah judul lagu, ada Bidadari Surga, khusus Jang Teh Widya. Ameh numpang gedena nyawer Teh Widya. Keprokeulah hidup Teh Widya. Jadi penjaganya.
Jadi kebahagiaan jalma hirup rumah tangga teh geus boga imah teh naon cenah gagungan istri soleh. Kadua gaduh turunan saur Kanjeng Nabi wa auladuhu abroron boga turunan nu saroleh soleha. Doakeun ye barudak ye nu hadir ye. Termasuk budakna Kang Mele miwah teh Widya doakeun sing saroleh soleha. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Haji, nu kumaha budak anu saroleh soleha, nu sok daraek sarolat daek ngaji. Di dia sok sarolat sok. Cung nu apal doa kunut 100.000 tiwa haji. Cung nu apal doa kunut. Sana mina, Apip. Kadia Apip. Cung tamun ti apal doa kunut, cung nu apal alhakumut. Kadia Apip lah kadia. Pak, tanya ke dia Pak kadia Pak. Lila kadia muterna. Cising Apip lah. Kadia kasep, kadia. Apip teh nu kamari ngaji di Mang Joharnya. Nya. Muhun, nya set ka. Aduh teh sopan pisan ka aing men nya bae. Apip tadi ditaros apal doa kunut teu? Sing tarik apal doa kunut teu? Teu. Apal alhakumut? Apal. Bu ari alhakumut mah apal. Heuh teu naon. Ari kunut mah doa, ari alhakumut mah ayat Quran. Tapi lamun ngaji Quran mah kudu alus barisna, rapihna bacaan makhraj jeung tajwidna. Nilaina 50.000 buat Apip. Ya, engke ditambahan ku haji lamun ngajina alus ngaranun nemu. Deal. Deal. Karena duit mah deal. Cik cobaan alhakumut. Taun. A'udzu billah. Ain ulah au. Dangukeun. A'ung. A'un. Aduh. Atuh mana sih ngahajian di WC atuh? Biasa aja guys. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Atau pakai lagu murotal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulah melotot atuh siapa melotot ka aing? Di potongan kaji kieu. Cik cobaan ku Apip. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Baca surah At-Takatsur. Alhaakumut takatsur hatta jurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamu. Kalla saufa ta'lamu. Kalla saufa ta'lamu. Kana irungkeun ayeuna. Hakan ku aing geura. Kalla saufa ta'lamu. Kalla saufa ta'lamu. Heeh kitu. Terus. Summa kalla saufa ta'lam. Kana aya geun deui. Irungna pengek tuda maneh. Teruskeun. Summa kalla saufa ta'lam. Kalla lau ta'lamuna ilmal yakin. Kalla lau ta'lamuna ilmal yakin. Kalla lau ta'lamuna ilmal yakin. Kana irung syate ilmal yakin. Ilmal yakin. Terus. Latarawun al jahim. Summa latarawun al
tus'alunna yauma idin anin na'i. Oke. Nikmat mu'luhun ibu. Sekarang siapa namanya? Apip. Apip. Ari Apip, sekolah di SD mana? SD 2. Oh, SD 2 Randegan. Emang SD-nya SD berapa sih, Ki? Wah, wah. SD-na aya sabaraha siki? Ha. Sabaraha siki SD-na? 3. Oh, 3. Kaleresan Apip di SD 2. Oke. Okay. Muhun nya nya. Ari bapak aya? Aya. Mama aya? Aya. Bapak saha namina? Carsum. Dusun sia. Bapak Cursam Carsum Cursam. Dengekan Wahaji. Bapak Carsum. Make bapak. Tak? Bapak Carsum. Tah gitu. Sama bapak Carsum. Mama sama mama? Ibu Tiah. Ibu Tiah. Oke. Oke. Sekarang kita lanjutkan. Kamu udah baru dapat 50 ribu ya. Oke. Okay. Menuju 75 ribu. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Waturisinin. Wahadal baladil amin. Lakodolaknal insana fi meong. Aing saumur-umur manggung kakara aya meong milu manggung. Laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Summa radadna. Kolokolakeun. Summa radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadibuka ba'du bidin. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Oke, 75 ribu. Menuju 100 ribu. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Laisa liwaqatiha kadiba. Khafidatul rafi'ah. Ulah melotot sia teh. Idza rujjatil ardu rujja. Wabussatil jibalu bassa. Fakanat haba ammukum bassa. Wa kuntum azwajan thalatha. Fa ashabul maimana. Oke, kamu sudah untuk ukuran anak SD kelas 2 istimewa. Tapi duitnya karek 75. Tetap saya kasih 100, lanjutkan ayat berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Hah? Tiapal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Norolong baterainya di benda Yasin. Innaka laminal mursalin. Ala shiratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundira qawman ma undira aba'um fahum ghafilu. Laqad haqqal qawlu ala katharihim fahum. La yu'minu. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu. Kum fayaku. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in. Wa ilaihi turja'un. Kamu mau uang lama apa uang baru? Uang baru. Rewel lagi berewel. 100 ribu, uang baru. Karena lain duitan itu. So, Pip, ajak teman-teman kamu. Nanti kalau doakan ku Apip, mudah-mudahan pasantren anu nuju dibangun ku Kang Mele
jeng Teh Widya sing enggal janten sehingga mampu menampung anak-anak soleh tahfid, hafid dan hafidoh yang berasal asli dari Landegan. Sholu ala Nabi Muhammad. Oke, kamu sekarang boleh ke bawah, ya. Salam warahmatullah. Cicing, cicing, cicing. Itu rek dibere duit mana? Tuh. Oh, Salim, suntangan. Alhamdulillah. Bo, ibu, halo. Eta ningali Apip dites bari jeung Galak kuring ngetes. Tapi ternyata dia mampu untuk menjawab. Kuring rek nanya, ibu bingah ningalina? Cari cingwai. Ibu bingah ningali Apip dites tiasa? Yakin? Ibu bapak bingah aing tekor. Tapi teu naon, tekor geuna penting ka sohor. Kasor naon, kasor sok daek ada dorong barudak ngaji, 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 ngaji. Tadi mah ku budakna kuring rek menta doa ti ibu bapak. Doakeun pasantren nu keur bangun ku Kang Mele geuwat beres. Amin gitu. Sing dipasihan kamudahan rizkina ku Allah, amin. Tuturkan doa kuring. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yasir alal yusral ladzi yassartahu ala kathirim min ibadik waghnina bifadlika amman siwak. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan anak-anak kita soleh-solehah semuanya. Cek kanjeng Nabi budak teh mangrupakeun kabagjaan hirup rumah. Sing kompak kabagjaan hirup rumah. Komo lamun budakna pinter ngaji, jaba aya rengkingan sakola, bingah teu? Tah nu kitu nu bakal ngajadikeun kolotna bagja. Teu kudu mere dunya ka kolot, nu penting ka bungah. Anak ka absen juara hiji, ranking hiji. Wih, kolotna teh lu alhamdulillah. Sok bieu ge. Indungna Apip. Lamun indungna mah nu kalut geus kiih manten ku aing teh. Tapi nu naekna budakna, waduh meuli pede. Saya hanya berdoa mudah-mudahan ia sesuai dengan apa yang disampaikan. Kama kola roma irama fidang dutihi. Cek oma irama kia hari budak soleh teh. Hei manusia deng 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 hormati. Yang melahirkan tulung tung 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 dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air. Tah tempokan bu halo. Ibu kernyusuan dah geus ka era. Teu peda hareupeun Pak Ketib, teu peda hareupeun Pak Ulis, teu peda hareupeun Pak Kuwu, teu peda hareupeun Wah Haji. Yen budak nu keur diaing, oah! Beha dibenyeng, set. Ulu budak lelepkeun, lep. Leres teu? Bibir budak sasamuilan, amwa amwa. Indungna eraeun teu? Hidup ibu-ibu. Mantap. Jiwa ragamu dari kasih. Kanya ibu lewih ti bapak, bapak nama udun bae. Ayah ada gitu ayah. Wari pamajikan meninggali budak kering terdang ding dang dengan obat kari tukar dia. Leres tuh. Subhanallah makanya kuring pangsiena uhdeku indung. Bu, ibu. Metak pantas jiwa ragamu dari kasih sayangnya ibu budak ningali budak hese dahar. Ibu mengadak-ngadak jadi pepeloan. Mamam ulak, mamam ulak. Auk na etik, etik. Angun na ede, ede. Kapal naon titah calangap. Kapal, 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 kapal. Kapal naon Eta ibu subha. Hidup ibu-ibu. Makana benar cek kanjeng Nabi. Ridha Allah fi ridha walidain. Ridho Allah ayah diri dari dua kolot, tanggungkan. Lamun ayah budak sukses ngorang-ngorang, urang Randegan. Demi Allah ulamang sombong. Temenang sombong. Naon sababna? Yakinkan ada doa orang tua yang terlibat di dalamnya. Hidup ibu-ibu. Gitu Pak Haji, gitu. Makanya di ujung lagunya. Bila kau sayang pada kekasih.
lebih sayanglah pada. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada. Wios dilakukan wios. Wios dilakukan wios. Mengpengeloba ibu-ibu. Ku sayah. Sebab saya tinggal boga indung. Jadi saya melihat ibu persis seperti melihat ibu saya. Mudah-mudahan sing paranjang yuswa barokah rizkina. Amin. Alokasikan jeng ibadah ke Allah. Mudah-mudahan Kang Mele Miwah Teh Widya termasuk anak-anak yang soleh dan solehah. Amin. Qadarabuka la ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana. Geus ditangtungkeun ku Allah ka aranjeun kabeh urang nadegan supaya kalian mampu berbuat baik kepada kedua orang tua. Itu Quran. Surat Al-Isra ayat 23. Jadi ibu doakeun barudak mudah-mudahan sing saroleh salehah, sing sarukses hirupna. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Halo. Pleng dicep pleng. Dek, halo? Sik, sik, sik. Ngaji, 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 ngaji. Saya pengen coba. Lanjutkan ayat berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallayli dha saja. Lanjutkan. Ma wadda'aka rabbuka. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Alam yajidika yatiman fa'awa. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Oh mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani yang kau ucap dalam janji cinta. Terus ya terus. Terus ya terus. Kia atuh nyanyina. Juga mustahil bagiku
menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada. Quran bisa nyanyi ge kepala linter. Alhamdulillah. Hidup Ranegan. Tapi Pak Haji boleh jujur enggak sama kamu? Buat anak-anakku tercinta tersayang yang hadir. Boleh jujur? Demi Allah nyanyi jeung ngaji hese kene ngaji. Sebab ari ngaji mah dituntut untuk mampu makhraj dengan baik, tilawah dengan baik, sifatul huruf, makhrajul huruf dan tajwid yang baik. Maka anak kudu tetap dialajar ngaji. Ulah sok ngomong kieu. Nah, rek jadi naon budak hayuh bae ka pesantren, nunggus-nunggus ge budug. Aya nu kitu aya. Lamun aya jalma ngomong kitu pangreuwasna pangsieuna, pang kasinggungna kuring. Sabab baheula kuring budug. Anak kuring satilu-tilu Kang Melek ka pesantren kabeh Teh Widya kabeh budug. Jadi kuring nyimpulkeun oh ternyata ari budug teh sarat jadi santri, can jadi santri lamun can. Tapi ulah salah Haji Oban rada terkenal ge ieu teh barokah tina budug. Tina mah santren sia teh. Apaan aing teh geureng mah santren, barokah tina budug. Halo. Salat, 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 ngaji, ngaji, ngaji. Pak Haji, itu kata kuncinya. Ya, jangan jauhi para alim ulama, jangan jauhi masjid. Ka deukeut ka masjid, kuring nitip ka bapak-bapak anu jadi ketua DKM, anu ngurus masjid. Halo. Wah Haji, tadi nu ngaos Quran, Pak Lebe, Pak Kang Wawan. Lamun aya budak leutik gandeng ulah dicarekan, antep ngaranna ge? Sing kompak atuh, ngaranna ge? Emang cenah Pak Haji baheula pernah kasarekan? Kuring pernah kasarekan. Pedah wayah tarawih garandeng. Ari biasa pan ari tarawih mah nya. Aya di urang nu ari keur tarawih barudak leutik gandeng aya. Wuh, Masallallahu Muhammad, semuleuh, semuleuh. Aya di urang aya. Geus beres imam takbiratul ihram. Wah, aya baru lompatan ka tukang dieu. Aya pek teh aya abah-abah nyarekan. Ujug-ujug teh kieu ngomongna teh. Geus, aya rek ngadon lalenger bae mah. Buaralik. Reka masjid deui boh hanteu. Eta bu lain bohong kuring 13 urang. Nu pang kacarekana kuring sabab kuring mah teu balik. Nu 12 urang baralik bari ngahadekeun bebenggul sarung teh geuningan. Getot, getot. Naon akibatna? Ternyata Pak eta nu 12 urang teu balik deui ka masjid. Nepi ka kolot. Jadi jalma anu mung ka masjid teh boleh jadi keur leutikna kacarekan. Mata kuring nitip omat ti ayeuna. Dirandegan eueuh bapa-bapa abah haji nu nyarekan barudak. Satuju? Pak Haji lamun ibu-ibu hayang kamarasin kumaha bere informasi ku ketua DKM. Ibu-ibu nu rajin sholat berjamaah 5 kilogram minyak sayur daratang. Bro. Hidup ibu-ibu. Pak Haji kudu kitu atuh. Harus ada modifikasi masjidnya makmur. Warga masyarakatnya soleh-solehah ahli ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Terus itu terus. Hiji istri solehah nu bakal ngabagjakeun rumah tangga teh nya. Aya di Kang Mele. Anu kadua gaduh turunan tos gaduh tilu. Kita doakeun nu tilu sing saroleh solehah kabeh. Amin. Tilu. Naon nu bakal ngajadikeun bagja hirup rumah tangga? Hoyong uningat teu. Hoyong uningat teu. Wa khulatauhu ma'as solihin. Bergaul jeung nu soleh ternyata ngajadikeun urang leuwih soleh. Bu. Ibu. Halo. Eta keur dahareuna ka dikardusna wungkul atuh. Oh, heeh tiis sareng jang ganjel bujur. Bu.
Nu disebut tatangan nu soleh nu kumaha? Halo. Babaturan nu soleh adalah babaturan tatangga batur salembur yang menjadikan kita lebih soleh. Contoh ieu. Hareupeun urang sok ka masjid, kananeun urang sok ka masjid, kirieun urang sok ka mas. Tukangeun urang sok ka mas. Rada jauh ti urang sok ka mas. Ari urang tara ka mas. Pamajikan nanya. Bapak, cek pamajikan teh. Ngan urang mun tukang masjid. Buat turma kabeh ka masjid. Duka ku era, duka ku naon. Eta jalma ku sabab ngariung jeung jelema saroleh tungtung nama milu ka mas. Halo. Pasti kitu, kitu. Makana bener baheula mah. Matak ari gaul kulu jeung tukang minyak seungit. Sanajan teu kabeuli minyakna. Seungit nama kacepretan eta seungit nama. Teu milu nyanyi nyari huntu sia balik tisok. Balik. Kompak. Matak ari gaul kulu jeung tukang minyak seungit. Sanajan teu kabeuli minyakna. Seungit nama kacepretan eta seungit nama. Mantap. Pak Haji ayah bukti ayah. Halo. Boleh saya cerita sedikit? Suatu saat saya mau ngaji. Harita inget kene di daerah Saneswalernya itu tenaunnya. Ambit, terang Ambit. Di blok Ambitnya ayah lembur ngarana Ciuyah. Emut. Geus pokona Ambitnya. Gancang cerita. Halo. Kuring ti imah kaluar ti masjid oh batur. Kuring teh manggil Ulis. Cek kuring teh Lis, anter ngaji oh baturan. Oh batur jeung ngobrol-ngobrol acan. Aipek teh eta si Ulis ceceuk ngomong kieu ka kuring teh. Ji, urang make kaos oblong ngerakeun ka pangajian cenah teu make baju koko. Aya baju koko nu anak kuring. Cek kuring teh, ieu make baju koko, geus dipakekeun koko bodas. Geus kitu teh. Kopiah nage kudu nu bodas, pasangkeun ku aing bodas. Ji, ari ngamaturan kieu mah kudu make sorban, sorbankeun ku aing teh. Pan si Ulis teu bisa mau mobil. Nu mau mobil kuring. Gancang carita eta aing anjog ka tempat pangajian. Wari barang anjog pangajian, ternyata eta banser salah nyokot. Kuring mubalek cicing tukangan setir, si Ulis turun. Weta banser langsung jeung budak santri, sasalaman ka si Ulis. Ka aing mah eueuh nu sasalaman ieu saurang ge. Jeung goreng milikna teh naon. Teu lila santri datang bari ngomongna teh kieu. Pasupir, punten alihkeun mobilna eta ka aing. Atuh uing teh milahkeun mobil kana handapeun tangkal buah. Siga bieu aing dititah ku mangkos. Ari geus kitu teh. Barang kuring keur ditah handapeun tangkal buah, torojol santri nu hiji deui. Ngomongna teh kieu. Pas supir, iya emamna dipincuk dahar aing eta. Ari geus, kuring teh cicing we da teu nyahoeun teh amureunnya. Gancang carita, ka mana Neng? Oh, ka toilet. Bade kih. Menyakih kompak ieu satilu-tilu sia teh. Iya nu sebut kiih berjamaah. Oh, siapa balik? Tah ieu nu baralik bisul si Ajo ka imah tah. Teh doakeun mudah-mudahan sing berkah selamat. Amin. Terus kita doangnya terus. Ai geus kitu teh kuring teh nya. Cicing weh najero mobil cek kuring. Ih Haji Maman ka mana nu ngondang nu nyahoeun beungeut uing. Ai pek tekur ngumumkeun di masjid. Bapak Ibu masyarakat Ciuyah, alhamdulillah Bapak Kiai Haji Oban Sobani parantos sumping. Teh nyaho aing mana mobil keur kasiksa. Eta dasa dikersakeun ku Allah. Kuring teh cicing be cameotna mobil da can aya nu ngamanggakeun. Eta si Ulis di jero imah kiai sila ipis, terang sila ipis. Ye tempokeun sila ipis ye. Jadi sila ipis teh kieu tah? Sila
tapi ieu nanti kieu-kieu tah. Sila, ieu nanti kieu-kieu. Sarumna rada ka ditu, kieu-kieu. Cokorna teh uweut-uweutan. Bari jeung eta rokoji Samsu kabeh hareupeun si Ulis. Ari geus kitu teh, hate teh, ya Allah. Ieu mana ceng teh ka Haji Maman, ternyata teulila datang. Basa ngondang ka imah teh. Kabeneran si Ulis keur aya di imah. Jadi Haji Maman mah nyahoan. Ieu teh lain Haji Oban, ieu si Ulis. Datang-datang teh. Eh, cenah Pak Ulis. Ngiringan. Mohon Kang beri surah seri si Ulis teh. Ari Kang Haji Oban ka mana? Ayana mobil cenah kitu. Eta kuring disampeur ku Haji Maman kana mobil. Kang Haji atuh cenah giring di lebot mobil wae. Ganeng aing teh tadi geus nungguan cek kitu. Teu nyahoan aing keur kasiksa batin teh tadi. Ari geus kitu kuring ditah kaluar, langsung kuring mau baju, pedah kuring make lepis, kaluhurna make kaos oblong. Ari si Ulis baju koko, jadi patukeur kiyaina. Betul atuh bisa mau mobil kumaha? Aye gancang carita, geus kuring ganti casing. Casing uing robah jadi kieu. Ari geus kitu teh pas hadirin kita saksikan acara inti yang akan disampaikan oleh Uing Hudang. Eta budak santri nu tadi sasalaman ngaromong kabeh. Salah sasalaman teh. Nu ieu cenah mubalegna. Eta kabeh sasalaman kuring ceramah. Kabeneran asalna ngawinkeun. Oi barang keur ceramah si Ulis pantitas isa diajak ka ditu teh. Hartina candahar. Eta dahareun hareupeun meja diasaan kabeh ku si Ulis. Habok cau, habok apal pupuntir. Apal pupuntir. Eta pupuntir disikat jeung opak beca. Apal opak beca? Di Cibingin mah becanya dihada, dihadahar tah. Habok, habok. Uing keur ceramah teh ditempokeun ku kuring. Teu sirikna cece kueh deleh gerek di dahar. Apal kueh deleh? Teu apal. Kueh panganten teh di kuningan mah disebutna kueh deleh. Sabab eta kueh teu meunang hayang deleh weh hungkul. Matakna disebutna kueh. Heeh. Halo. Kuring rek nanya, tina dongeng nu bieu. Kunaon leungeun si Ulis diciuman ku budak santri? Itu pertanyaannya. Sabab gaulna jeung kia. Ayeuna gaul jeung tukang gapleh ka bawa gap. Gaul jeung tukang ngusep ka bawa. Ayeuna sok ngusep di dieu aya. Buah salaki eceuh. Aya nu sok lomba manuk aya. Oh. Pak Haji, sugan cenah teu resep kana nguseup. Jalma sok nguseup mah hirupna teu maju-maju. Sabab lamun maju tiga jebur. Keur cicing na balong maju tiga jebur beak. Halo. Mata ku yang mending teu nguseup lah. Jadi Pak Haji naon kata kuncinya? Bergaullah dengan orang-orang soleh supaya kita terbawa soleh. Bergaul jeung ahli majelis, insyaallah urang kasalametkeun. Asup ka surgana Allah dicalukan kunu biasa diuk di majelis eta. Makana daratang ka majelis taklim, ieu mah ka majelis taklim teh nini-nini we tujuan bari nyeupah. Allahumma sholli ala. Aya kitu aya. Aya nama sudah keur usumna shalawat Jibril. Allahu ala Muhammad. Kuring rek nanya, ngeunaheun teu? Pak Haji, lamun kitu kuring minta kabarokahan keur urang dieu. Halo. Supaya doa kita diijabah, kita berdoa. Aya sok doa muji kieu teh hari subuh. Rabbana ya Rabbana. Aya? Aya teh? Tapi suku aki-aki he. Rabbana ya Rabbana. Oho, tujuh kali. Bo. Ibu. Saya ingin membawakan Rabbana ya Rabbana tapi kompak ameh barokah randa gandil. Ah, itu kompak. Saya ingin membawakan doa Rabbana ya Rabbana. Itu doa tahu doa siapa? Itu doanya Nabi Adam alaihi salam ketika oleh Allah disuruh keluar dari surga gara-gara makan buah khuldi. 80 tahun Adam memohon ampunan kepada Allah.
dengan bacaan Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal ngan raguna ulah numpul laguran dengan baheula ripuh kana seuri aingna. Mending keneh make lagu anyar terupdate 2022. Mengpeng sound system nangeun-nangeun DNC Production Bang Mele. Keprokola tuh. Kia, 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 kia. Pan baheula mah Rabbana gitu nya. Ayeuna ganti. Kia, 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 kadieu. Yeuh hayang bisa tuh. Kadieu, kadieu, ame dihampura dosa engkoh. Balik dipleng. Rabbana ya Rabbana 3, 2, 1 Rob. Can kompak, nok, hey, tong nyonyowe HP sia teh. Balik dong ku aing geura. Balik deui. Kompak, kompak. Rabbana ya Rabbana 3, 2, 1 Rob. Oke mantap, dengukeun. Zalamna anfusana. Kada eta. Balik deui. Zalamna anfusana. Oke sakit heula, sakit heula. Siap, siap, siap. 3, 2, 1. Rabbana ya Rabb. Zalamna anfusana. Oke, lanjutkan. Dahukeun. Wa illam taghfir lana. 3, 2, 1. Wa illam taghfir. Wa tarhamna. Lempeng. Lanakunanna. Ya minal khosirin, apaan bahala makyo? Minal khosirin. Itu bahala. Enak ganti lagu aja kaya. Dengungan. Minal khosirin. Kona panjang kan? 3, 2, 1. Minal khosirin. Muji kabeh, barudak, lalaki, awe, del. Kasarua, akorna. Kasarua, notasina. 3, 2, 1. Rabbana. Ya Rabb, zalamna anfusana, wa illam taghfir, wa tarhamna lanakunanna. Khona panjang, minal khosirin. Siap ibu siap? Kela, Bapak siap? Kita mohon ampunan ke Allah peting ieu dirandegan. Alhamdulillah dibere halodo. Hayu urang bebarengan pengen ngadoa. Dil. Shalu ala Nabi Muhammad. Thank you.
Karim. Subhanallah, Masya Allah. Kumariungna urang wengi ieu di bumi na Kang Mele sareng Teh Widya ngajadikeun dosa urang diampuni ku Allah. Amin. Sholawat ala Nabi Muhammad. Gelis tara sembahyang, nya pisan nya pisan. Nu gelis tara sembahyang, gelis mana jeung Siti Fatimah, ratu nu. Mudah-mudahan wengi ieu urang randegan dosana sadaya dihapunten ku Allah. Amin. Nu leutik, nu gede, nu karasa teu karasa, eueuh dipupus beuting ieu. Amin. Ya Allah, ya Rabbal